Bro hudang jang. Jang gerah hudang. Geuh gedeung deui. Ieu mah sare teh meuni hudang teh meuni eleh ku hayam ieu mah. Saha? Moal mah urang mah moal eleh ku hayam. Heuh eleh ku hayam maneh mah hudangna. Ke urang buktikeun lah ayeuna hudang ayeuna hudang. Heuh atuh sok hudang hudang. Ulah sok eleh ku hayam. We hudang. Buktikeun ku aing mah aing mah eleh ku hayam lah aing mah hirup sok lah buktikeun aing geus ieu geus mandi mah ieu. Aing langsung neangan hayam ku aing teu geunah aing. Buktikeun ku aing lah mana hayam mana ya urang kudu neangan hayam. Mana neangan nya. Aduh. Aya ieu. Buntut gajah. Buntut gajah cenah. Dek ah. Yang lain ah. Mak. Naon? Ieu keur rusuh oge lah meuni gogera-gero wae. Naon jang? Ye hayam teh urang mah teu eleh ku hayam. Naon jang? Makar gegeroh kieu ngumah piring ieu teh keur riweuh keur rusuh. Naon? Hayam tadi pat pencit ku urang. Oh hayam? Heueuh lain masalah eta. Aduh mama. Maneh hudang sarena ulah eleh ku hayam.